Oh, kantenan, kantenan. Hirup di dunia mah ulah kena nya ikhtiar. Kantenan, kantenan. Nu awon mah perlu disinglah. Tah, nu macak ulah boga pamajikan ka nu ararawon teh kitu. Kudu disinglar nu awon mah. Iya. Tak kitu ayah dengekeun. Cingga beleg deuleuan aja. Ayah tapi ayah papatah urang Inggris kata-kata mutiara na. It's not the song but the singer behind the song. Jadi harti na teh meureunan lain sorana wungkul nu kudu alus. Lain kata-kata na wungkul nu kudu hade sane. Tapi akhlak nu nyanyi na. Oh, kalakuan nu nyanyi na. Da loba ayeuna mah. Artis ongko. Nyanyi na alus. Acting na hade. Tapi dibui karena narkoba. Lebar pan. Lebar kungaran. Naudubillah suma naudubillah. Eh? It's not the gun but the man behind the gun. Apa artinya? Jadi lain bedilna nu kudu canggih tetapi akhlak nu nyekel bedilna. Kadang-kadang dibere bedil dibake ngagarong ayeuna mah. Lebar pan. Da genah acuh kata-kata sinen sorana ngeuna acuh geura sok sakali deui gumelar di pawangan da genih heueuh ulah rek mah gadah nyeun kasayan di dunya urang umbaran cekek wae ku aing sinden kitu. Nah sia tadi kumaha kata-kata Nabi gumelar di pawenangan ulah rek aing-aingan. Terus ulah nyieun ka awonan nyiniran ka aing pan aing teh ngabegal teh tersinggung gua mempenghirup teh Thank you.
sia da naonan teh. Mun dibeakeun ku sorangan eta mawa deuleuh tukang kendangna asli. Ti meeting ngigeul pongawa nepi ka satria nepi ka ngigeul dorna. Kulantere kendangna ge leutik abong wujudna leutik sia mah. Nah, cumunang. Lain teu meunang bleguk coba eta sora deui. Ai batur aya kreasi anyar ti meuni ulah. Ari aya kamajuan teh. Ai batur aya kreasi inovasi nu alal anyar ti bararaeun abong kana kapiheulaan kreasi. Bararaeun ari aya kamajuan teh kitu sariri. Kenang teh kudu aya kenang gede na sia kulantere hungkul eta teh luar tina tetekon. Wah, ngagugu wae tetekon naon. Urang teh kudu kolaborasi. Kolaborasi. Peningkatan. Ayo nama zaman kolaborasi. Mane nang ngomong luar tina cecekon, luar tina cecekon. Nama hula ayah sound system. Uwe. Memeran gebeh dia. Batu merak gebeh dia. Apan cikolot oge bahula kudu nginung. Ka waktu mi bapak ka zaman. Harti na teh kudu bisa adaptasi jeung apresiasi. Ulah ngigelan calung wae atuh ngigelan zaman sakali-kali. Lain eta. Ai kana seni resep sia mah. Hayang jadi naon cita-cita maneh? Hayang jadi dalang. Hayang beunghar cina ngadalang. Hayang eueuh nu ngelehkeun. Ai sinena. Hayang make nunung. Ai sinen hayang nu hade sia mah tapi sora kitu da. Ya dengekeun ku sia jadi dalang mah deuleuh sorana ulah ngagebleg kitu menyat jadi dalang sorana leutik. Kumaha aing we acuk? Anu penting mah payu ngartieun jelemana. Nah, sia teh mun da ngagebleg sora wayang, apaan aing nu kaul mah? Teu bisa digentian ku nu sejen. Aya budak sunatan, aya bapa nanu kaul. Sabab kaul malah mun teu dilaksanakeun sok jadi mamala. Aya anu di sunatan bapa na kaul hayang dipangdalangkeun ku kuring. Eta budak teu cageur di sunatanana. Tak cari kantia, kalah nggak gedean boboga anak-anak teh. Tu dilaksanakan teh di pangkaul kumane? Nggak gedean naunana? Mamasna pandi sunatan. Nggak gedean mamasna teh. Nah? Dari mana nggak gedean? Lain baru ku penyakit. Lain. Mane umur 3 tahun di sunatanana. Heeh. Tah, ieu mah geus umur 30 tahun di teang deui jadi gede acuh. Si goblok teh. Pan aya jelema anu tatapa puasa. Manehna teh hayang bobogaanana ngangsar nepi kana taneuh. Dijabah. Pangeran mah murah asih dijabah.
nepi kan nepi kana taneuh teh bobogaanana. Heeh, manjangan. Lain suku nu monokan. Goblok deh. Aduh, ampun. Lain ai mane teh bener teh cita-cita hayang jadi dalang ge. Oh, bare teh hidup. Loba panggilan ka maneh? Minang dipanggil ka kantor polisi aing. Ngadalang? Lain, masih mau ke radio. Oh. Ampun. Kudu modeki ye. Eut ceuk raja teh. Eut ya. Pati ka di kahareup. Tah sorana kitu. Tuluy patina teh baeuleun. Pan beda. Cisok maneh. Eut. Hahaha. Pati ka dieu kahareup. Kaula nun Gusti. Aya pikeur saeun naon? Tuh da ngagebleg. Bae atuh nu penting mah. Loba we nu manggil ka aing. Cing sok sia. Kumaha ngadalang ieu caritana naon? Lalakon Bang-Bang Narayana. Tuduh kasep anak ing anak ibu kadia Raden Gatot Kaca Kapayun. Nah Bang-Bang Ra, naon jadi Narayana jadi kana Arimi Gatot Kaca? Umay, cuk maing weh lah. Ai Bang-Bang Narayana teh teteh naon? Teteh Bang-Bang Narayana teh panu dewana teh keur ngora. Kresna keur ngora, goblok. Mun mah da aing mah yang panu. Teteh ka Citra Yuda teh lanceuk teteh. Coba. Ai Citra Yuda teh duluyna Roy Martin. Duh, ampun. Duduh teuing kasep Gatot Kaca Kapayun anak ing. Saha teh? Arimi. Arimi teh Ratu Pringgandani. Naon teh sadan nu geuring? Gatot Kaca anjing nya geus kana tuh. Oh, sok tong ambek goblok atuh sia teh. Aya dalang gede ambek. Ah, atuh gede-gede amak di buruhan teu aing mah. Ibu teh kasep dek ningakeun ieu karaton bageur wayahna mualami. Bade ka mana ibu? Hayang mani ka ciater ibu teh kali. Manya goblok dina jaman Arimi aya ciater. Ah, sia-sia. Baheula ayo nawa eh ciater teh teh baheula ge aya ciater. Naon ciater teh? Ciater geuning mobil aya di hirupan teh sok di ciater heula. Starter anjing nu kitu mah. Aya naon deui mah ka ciater teh. Aduh kasep ibu teh sabenerna mah araratel dek ngeum ni ditu. Iya. Sahata purba kesa teteh. Purba kesa teteh adina Arimi. Kitu. Acuk. Ai kukupingan teh bade ka siater. Bener, bener purba kesa. Coba depi ka ngegebleg kitu. Anteur wayahna hayang pangijeng pilot. Iya. Ngan wayahna purba kesa bejakeun ka Agus Lioban pang eta keun heula kitu bana eueuh sabeulah aya nu maok mobil kendaraan aceuk. Aduh, mang. Wah, mang lah aceuk. Aduh, Agus Lioban tutup aceuk. Da geus tengah peuting eta. Tobat. Aduh tobat teuing purba kesa geuning itup salaki kaula Kakang Bima ka dieu. Kakang Bima wilujeng sumping.
harimi aing mawa belut. Bisirik nyobek. Eta Bima mawa belut. Kuma aing mah nyeuh atuh cicing. Toba. Menang tentang pipiluan cicing kuma aing degekeun deui lalakon aing rame yeuh lalawara. Ieu teh ari mimitina bedrip ari mite lalakon naon? Saddam Hussein gugur. Ih goblok. Toba teuing. Aduh, geningan Arjuna ka dieu itu bagea rayi kaulanun aceuk. Coba Arjuna, Bima, Gatot Kaca, Purbakesa, Arimi sagagebleg sorana kitu. Kakang Semar ka dieu, Kakang Semar. Aduh ayana ujang. Ujang ka darieu deuleuh itu geuning. Aduh, geuning si Cepot ka dieu, Kakang Semar. Yang kaharap dulu jam. Sahaja teh. Semar anjing nengek kan. Waduh. Aduh. Aduh. Hei, celalakun. Hei. Sahaja teh. Si Cepot anjing nengek kan. Waduh. Aduh ayah si robot. Aduh. Alah, dawala. Kadir dawala. Alah, ayah naon. Ha. Nah, sahaja teh. Dawala. Garing, kadir garing. Aduh. Ayah naon anjing. Saha? Si Gareng. Coba. Aduh, coba cing Gareng eta teh naon menerangak gak itu. Aduh, dunungan ieu lumayan ganas. Nya. Ganas rongeng si madu. Coba. Ya rame. Henteu, goblok teu rame eta teh. Aduh. Kulantaran ieu ceuk Bapak Haja teu rame ieu lalahon teh urang tamatkeun dugi ka dieu palawargi. Kaula teh sanes teu sono ka palawargi teh nanging ieu aduh Bapak Haja na nyeuseuh ka abdi pajarkeun abdi teu rame tutup lawang si Gotaka. Palawargi Assalamualaikum. Ya. Yeah. Mana minangkanu hajatnya? Heeh. Hapunten teh da nembe dipanyer 2 juta abi teh. Badega bantun sesana. Da ngawayangna kitu tamat wayahna we dipotong. Wah, panayakan wayahna we, panayakan dihiras deui wae. Aduh, ampun. Ayah bahan kira-kira nata orang. Waduh. Ini ayah bahan silaka, saya tidak jadi. Wah, lapor itu. Hei naon. Wah, aya naon ieu teh Gusti nu saleresna kitu maksudna mah. Oh, biasa pan urang teh dek usaha. Oh, kana kitu teh. Teu sangka mana jadi juru basana. Ya, da babarengan nu ngapoe beuki-beuki ngarti. Hah? Oh, ngkelanan tenang ge dah, ya keneh waktu. Tuh ngartieun sia teh mah euy. Ngarti sama poe. Moal, moal, moal diganggu. Sok we maneh ti heula. Bener eta ogengan ulah-ulah ayeuna.
Ya kan isuk dah ya isuk atuh betul bisa diayunakeun eta mah. Aduh lain aduh aduh. Oke, ke geus panen. Da ayeuna mah karek oge ceb atuh. Oh, eta mah geus dibikeun ka batur, ke geus aya deui mah dibikeun ka mane. Naon teh maksudna? Ah, kitu ieu mah. Ting bener ting henteu. Ai mane saha ngaran teh atuh? Saha? Alit. Oh lain ini namis leuk. Saha ngaran mane teh? Pilot. Oh lain. Hasan. Eta Barjan, api Barjan. Lioban. Robot. Saha atuh? Sing menta kode nawe kumaha atuh? Kadang jangan Roma ngaranna teh Oma. Oh nya cek aya ngoge Oma. Tina lagu kapangina teh. Oh Oma. Urang mana maneh teh? Mana maneh teh? Hah? Oh Cikampek. Mana? Di mana? Oh Bogor. Jabong. Haniwung. Jamelaer. Urang Sampih. Layung Group. Lain lain wayang Wanaya. Wanaya. Cici Sangkurileung. Manya sia ngaran lemur Cici Sangkurileung. Coba cuma tak kode deh, wati mana mana lemur teh. Halo, halo pak, oh Bandung. Oh orang Bandung, siapa tu? Oh kan Bandung telaga, di mana di Bandung na? Di mana di Bandung na? Oh, Banjaran. Dayeuh Kolot. Ujung Berung. Cicadas. Geger Kalong. Purwakarta. Nah, saya tenanggol. Di mana di Bandung nanya? Di Dayeuh Kolot lain. Ciparai, Kiara Condong, caket Bapak Haji Sidik. Ini aku lagu dari waktu. Boronong ke Omajalaya. Kukut kana naon maneh teh resep teh? Hah? Oh, roti. Kukut babu. Oh, manuk. Manuk naon? Anu sok dikukut ku maneh teh? Manuk naon naroba manuk teh atuh. Iya, anis. Hah? Bincarung kitu. Bincarung.
Tuen. Oh iya, jalak. Kabas, kabas nama walet. Oh walet. Eta disadana meureun piur ku tututut munuk naon teh. Cangkurileung. Manyar. Piit. Dikukur. Titiran. Buuk. Gajah. Oh, anjing kalian manuk gajah apa pengen hese aja. Jauh-jauh. Alah, ketipu sia ku aing. Geuning bisa goblok sia. Geuning bisa sia teh. Puas sia katarifu ku aing. Alah. Poek ka tukang nanti itu. Teu aya sasaha pengen jembling. Sakit cararaan. Duh, padahal genah wayah ngigal duh. Lain naon maksudna? Lain aing ngigal mun eueuh nu ngendangan. Sakit tu kena beberebetan. Tah, eta mah genah kadenge. Aduh, kena nuna. Aduh. Alah, nimet. Aduh. Alah, tau siapa yang maaf. Aduh. Itu suara sini, tapi gak ngalah kena gitu. Nah, Aisyah. Hei. Genahun, oi. Kenang, mau nengah berebet gitu. Coba datang di sana. Nah, saya tuh suratnya gede-gede tuing. Pajar kecil gede, jadi si budeg. Rombongan di mana itu kenang dan lebih keramai ke? Berlin Group. Berlin Group, cete. Hah? Berlin Group. Robot. Berlin. Urang mana cete robot teh? I. Aiyah budak nak nakar seta, hah? Guys diuk, eh? Diuk. Mun guys panen mah dibere ku aing. Tenang weh. Ya, datu nyamung seta mah. Umah kadengena. Hah? Sia budak nakar. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun ya ateuing. Naon sia teh? Teu sangka euy bapana maot. Saha goblok? Keun atuh cing sabar we ah. Cing sabar we. Da bakal katuturkeun ku urang we. Lain bapana maot sia nu budeg. Doakeun ku urang bapana cing ditampi iman Islamna. Cuh, si Aji. Uwoy nu maot, goblok. Panyawatna naon. Parah pisan, oi. Waktu mungkin si Tina Roro mehun maot. Ya, kemana ya, karep.
Cigana aing babarengan jeung nu kieu. Naon? Moal teu tebese 3 bulan deuleu. Heeh. Nya. Kaping sabaraha? Naon? 40-na. Aduh. Teu maot goblok. Watu lami keneh. 18 dinten deui mah. Nu maot goblok. Nyacing sabar atuh mudah-mudahan tuang ramana cing ditampi iman Islamna. Ajik. Kamina-mina teuing sate budak teh. Geun bae na make dijengjeurikan sagala. Ngare hampang ka ituna anggur doakeun ku urang cing ditampi iman Islamna. Ajik, ajik. Tah kitu amin kitu. Wah, parah, parah. Pangulikeun udu jig. Sabaraha batang? Mun kana pi duiteun ngadenge si goblok. Siang ngiga naon itu papatong nu gede sugan aing ngiga sate gadek ka jongjonan teu aduh lain goong jatuh ajik bubaturan hiya jaraka kedah dijaga aduh singkada kaji baraka aduh leur teu beunang euy. Disangka bene aing aduh. Ampun. Kumaha ya? Dinten ieu urang kudu operasi. Kumaha ieu geus kosong hakaneun ieu? Mangkaning anak uing nagih eta cenah hayang HP. HP HP wae susah atuh nyeun we sate. Gining di Cipatat loba ngagarantung barodas. Tape goblok teu mah. Ieu mah HP. Ai tape mah di mana urang geus digawe kesangan tape. Ca, tamat capek. Ai capek masuk di sambal. Cabe, tamat. Cabe masuk di bose. Beca, tamat. Siete. Ai beca mah anak buah urang. Ish. Tong diomongkeun, tamat. Aduh. Kieu ieu. Kumaha? Numutkeun beja tinu meunang dipercaya poe ieu bakal aya kiriman deui sembako. Nya eta kanu kena musibah teh ku tsunami. Oh, iya iya iya. Cenah mah ayeuna teh gawe bareng urang Mandura Amarta Astina aya sababaraha kareta anu bakal ditepikeun ka eta anu hak narimana. Tak urang ayeuna megat api-api mah
urang nepikeun we kitu, urang tepikeun ku kaula da anjeun mah moal bisa nepi ka itu sabab sasakna rusak. Heeh. Kumaha lamun teu percayaan? Paksa. Kumaha lamun ngalawan? Gelut. Kumaha lamun eleh? Kabur. Atuh moal nyatu. Wayahna. Da urang mah usahana tinu kieu. Oh, da kumaha atuh naon deui urang usaha gerepek? Heeh. Tapi ulah teh kalakuan kitu teh haram. Wah, munafik sia geuning dibere rejekina mah dihakan. Ari lapar. Duh, meni geuleuh ka sia aing. Ngebon teu nyawa henteu aya nu mere nya dihakan atuh. Heu apan eta teh ladang ngabega. Ah, teu nyaho da aing mah pamere. Da pamere pek ulah kahayang mah ulah ladang tinu kitu. Jelema ini sajauh-jauh dipegat ku urang teh teh doraka. Ulah kitu. Kudu kumaha atuh? Mending datangan ka unggal imah keur harare es cokot. Hartana. Apaan eta mah lain ngabegal. Doraka ngabegal mah. Eta mah nyokot tina bongo. Sok, da doraka urang ngabegal mah. Doraka si teteh sarua ngebangsat ngarana. Ngebangsat beleguk teteh. Si tina kamina-mina ting. Ngomong ke mana karep sih teh? Nah, maka ke mana karep? Maka yang kudu mau anuker hees lain kitu cara nak doraka teteh dulu. Doraka. Sarua yang mana yang abega ulah teteh? Ada haram. Oh, kumaha tu sangkan eta? Kieu ya cara nak pan lo bawa warung. Tak kusya orang boga warung teh bawa ngomong. Bawa ngobrol kan urada anggang tah keur kosong asup maneh bawaan eta mah lain ngabok lain naon lain maok eta mah nyokot kan geur bongo sarewana goblok salah kabeh oge lalampahan teh salah teteh kalakuan kitu teh. Kumaha atuh? Neangan nuhajat. Nuhajat rek nangapuayang cokotan pamanyerna. Tong ditepikeun ka dalang mah. Tah, geuning eta. Gampang usaha teh. Hayu, tepi ka eueuh nu baraleki. Gampang Junet. Iya. Kunaon bapak aing ngeluk? Asyukan aing manggih suung. Nuhun agan. Ki. Naon keseri segala. Ah, nanaonan agan teh antu kikian ewa. Ki jempe sia jempe. Aya kejadian naon bener nangka Badranaya. Aeh, sorry wa. Lurah Semar kuda Australia. Kuda Pawana. Aeh, di mana wae juragan teh tuh? Wah, biasa nagihan wa. Jempeng sih jempeng. Aya kejadian naon atuh bapa bendera hitam putih di tenggelan buta lawan atuh lawan lain kerang kedut teh hirup teh jangan diem saja kalau dipukulin sekali-kali atuh lawan bandar nangka na are ulung
aduh, edan sia. Leh, kalakuan teh sia teh. Siksa jalma kitu batuan. Agar wara siksa. Eh, paham bura. Kalunya dihantem siksa. Sia teh ka bapa teh ngalunyak tiba heula. Aduh aya anuk. Eh, bapak, kawas ka anak tere we ka uing teh. Sia teh ngahina ka aing. Bapak, kawas ka la ilaha illallah itu si goblok. Curing sia. Eh, jelema. Sia teh. Sia da cacing. Ya lama. Naon budak nyalukan indungna kitu? Ma we. Lah, naon? Si lain-lain. Ah, nyao. Ka dieu geura euy aya sora nu ngajelengeng. Sada sora raket. Boa-boa dileu euy. Moal kitu timba ka dia datang. Naon ah? Dengekeun di sia aya sora naon leuh. Ya lama. Tah, kadenge teu. Heeh. Sada kopi. Ah, tong bodor sih mun teu nyari. Oh, jadi ketahuan pacaran lagi sama si ayah tegablek dodoloan. Oh, nah, yang syaripan goblok. Nyaah teuing ah. Ieu meureun bayi kurang gigi teh nu kieu. Lain kurang gigi kurang ajar. Lain bangsa naon ka nu kieu? Bisa jadi euy. Bangsa Kalijati meureun. Lain bangsa atuh eta mah urang meureun. Lain ieu teh makhluk naon kararieu? Nyebut ka aing nyebut makhluk naon cenah? Makhluk aneh. Alhamdulillah Gusti gede hate abdi ayeuna yeuh. Sugan teh dewek we, dawalan goreng patut geuning aya nu leuwih euy. Bade ka mana nya? Dek neangan salon. Naon? Hayang dikeriting. Naon? Rasana teh jabrig meureun. Eta kadenge ku yeuh hayang dikeriting. Hayang diboroman buuk. Hayang mode ABG. Alah, karunya deuleu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah atuh. Penak sareng-sareng saagami. Leras salira agama Islam. Leras kulan. Aik itu. Ah rada tuh percaya. Nah. Maya Islam make ikat. Aiknya mah agama Islam mana teh kudu make jilbab. Pugu dah wewe. Acu make gamis acu. Iya. Manya lalaki make gamis. Ya hooh. Gamis mah pakena ku awewe sok dipake nyeupah. Gamir atuh teh mah sia goblok. Iya. Gamir mah di mana urang dahar gede teuing, gamir sia dahar teh gemul. Jurig nu kajawa. Gemul heuh tamu atuh.
Gemul mah didinya kareureun Haniwung. Gemor, goblok. Sia. Ai gemor mah di mana urang boga permen teh tadi gemor. Si goblok digemol. Gemol mah pareu jualan. Moal atuh teh mah. Iya. Tanyakeun ah, tanyakeun ngaranna saha? Saha kakasih teh sih? Ngaran urang? Heeh. Wah, Pajang. Raden Cecep Kuta Direja Detnawati Noglun Cakokonangan Surya Dilaga Belekok Samidin Republik Indonesia di Sabang nepi ka Merauke suhu maksimum 35 derajat Celcius. Gitu ceritanya. Aduh. Ngan tetangga Uwi ngalukana Cece. Cece. Cece Basoka. Alah. Bener agama Islam mana? Ya heeh. Si ngai sholat sok di mana mana? Lamun mana bener agama Islam? Mana sholat sok di mana? Di gereja. Tapi heeh bener. Masjid belegung. Nya aing geus nyaho di masjid. Sia. Manehna nyebut heeh geuning, maneh berarti manehna lain. Heuh manehna teh meureunan katulah. Agak lain katulah Katolik meureun sia teh. Mane agama naon? Islam. Cing, lamun bener siling agama Islam. Diuji ku dewek. Sok. Rukun Islam aya 5. Jemilaan le. Jadi tanya ge. Rukun Islam teh aya 5. Hiji syahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 munga haji mun kawasa di jalanna. Akur jeung manehnya. Genep dek mah. Ah, lain Islam atuh. Tah ieu agama sesat. Boa-boa maneh anu ngaku nabi paling akhir. Ahmad Sadet. Ya. Ahmad Pegek Malaysia. Agama anu ngaku pang akhirna. Maka yang rukun Islam aya genep. Naon hiji-hiji nasya? Oh, syahadat, sholat, zakat, puasa, 5 munga haji, mun kawasa di jalana. Ai ka genep balik deui ti teh ka dieu. Narek ngajedog di ditu imah teu boga, baraya teu boga balik deui. Hor hooh nya. Alah. Tong nyiksa maneh, maneh teh gawe teu boga di Arab mending balik deui ka dieu di lembur urang. Balik deh ka imah di dia pansyaur nabi ge kitu rumahku adalah surgaku. Tapi oh nah itu tercatatnya. Tapi dah bener teteh. Ai itu agama naon? Sarua Islam. Ai rukun Islam 7. Ai. Nah jadi lalieur kieu ai tapi balalender. Nah, make 7 sia teh. Balikna, make kapal. Narek lempang titu, paeh atuh meureun tilalep di laut oge. Tapi aduh Gusti. Pe, maneh dek ngomong naon balik teh
Arab tidak kudu numpak kapal. Dan lompang memburu orang temuan nepi-nepi. Syok. Syaralah tapi bener. Waduh bener tauhid ya jelema ya. Tauhid jina. Bisa jadi ya jelema teh geus nganyang ka pe pake to. Aing mah lain geus pake pake to deui geus nganyang ka lioban. Paingan bana radial. Aduh. Lamun kitu wae tiasa panginten dalapan. Naon? Rukun Islam teh. Tonggaluihan dengan 177-na. Oh, ada gening da lima, gening asli nama. Tapi di luihan kumana jadi bener oge. Jadi bener oge. Tak iya jelaman lumpuh Yuni. Iya. Anu luak leok pemadeganana gini. Untuk istiqomah. Aduh, bener oi. Iya. Ai ka dalapan cik siling naon? Dahar. Pek. Sabab lamun urang teu dahar da pae atuh. Sok, dek bisa numpak kapal kumaha urang lamun teu dahar. Lang layoseun meureun urang teh ngajak papang. Salapan. Naon? Nginum. Nah, lamun geus dahar teh kudu melak nanti koro. Tapi eta aduh ampun. Aduh. Sapuluh. Naon? Sare. Sok. Narek nyaring wae urang teh. Sabab aya beurang aya peuting, Ban. Ya ku kitu nama ku bala lener tapi salah ini. Ayo mana rek nama handi 11 nyaring menya sare wae tuh da bener pisan. Aduh agama naon ya jelema ya duh ya kaharti tauhid na euy duh kada kerta kaharti cenah. Dua welas. Naon jeung ngising. Nah adek dahar wae. Ngeun goblok ya. Aduh, ampun. Naon sia teh dek nyokot harta kekayaan teh ya? Lain. Aing teu ngeunah. Teu ngeunah naon? Pamedegan aing sia dileuwihan ku sia. Dulur aing tadi bebeja ka aing cenah rukun Islam aya genep ceuk sia. Sia teh ngaruksak akidah. Heh. Cing salamet si laing ku ayana agama. Ayana si laing dek neungeulan dewek eta teh hartina si laing teh dikusyrukeun. Aing mah teu suka rukun Islam aya genep. Aing nu sabenerna sabaraya kahayang sia atuh. Kolot aing geus ngabejaan ulah dileuwihan ulah dikurangan tetep rukun Islam teh aya 13. Sia nu podaraneun aing mah. Kabina-bina teuing sia teh. 5 goblok. Ah, teu bisa. Tuh berarti sia nu lain mah. Sia nu kudu dipodaran. Sia meureun nya nu ngakuan nabi akhir teh. Sodet-sodet teh maneh lain. Sodeh sadeh budak sia. What? Aduh, usik sia. Hayo. Kabengkek sora sia sia sok. Hayo. Dah, kayak gitu gerakan timbangan teh euy. Hebat euy. Nepi kangen sakilat ngabubutkeun aing. Kitu. Woi, sok sia. Tak, alah anjir. Woi, tak. Luar biasa.
teka siri eta gerakan euy. Tah euy. Tah. Ah. Ya anjir, anjir, anjir. Geus kitu urang ditu elmuna. Eta meureun anu disebut gerakan bangkong sapindrong ge. Linek tapi lingas. Nu alus pisan mah gerakan ajul gedang. Atuh eta mah kedah sareng pun bojo eta mah. Cing menta gerakan nu aneh naon? Hayang nu aneh mah gerakan gunung rugrug. Kumaha teh gerakan gunung rugrug teh? Tina dipan teh ngagulutuk ka handap. Telesot lesot. Kugurentelan we. Atawa gerakan tumpur udes. Geus gogoleran teh paehane. Ka mana we karat sia we. Poeta hebat gitu eta gerakan tuh ya. Wala ta ya alo tuh we hai nanti ya tuh we ini aduh ngena euy deg deungeul aing baru kana aing teh ngejahat ka dieu. Aduh wit tahan duh wit up aduh goblok teh bibir aing dibodol jeung butik kotok dieu jing. Alah what up ya kutuk wey tuh wey wey ya up anjir what ya ter aduh iya what up ter aduh nah siya tengah jangan biwira ing wey nah tuh lain ditaki siya teh what ya ter anjir iya up ter tak ya up ter ter ter. Wah, ya tak sam ya tak ter ter. Iya. Tak aduh. Alah. Alah. Aduh. Ter. Alah. Aduh aing mancung di kedua bibir ke sekandal teuing nyeri anjing ala aduh aduh ter ter spektakuler mah naon nanti ka deuleu juragan Gatot Kaca jeung eta satria nepi ka waduh tanaga jerona luar biasa muning rarakitan kuda papasangan
kakaraeun juragan Gatot Kaca oge Bang Ulil. Lah, mangih musuh sok kitu buratna. Aneh henteu lamun neungeut ka jauhan, dadayak mah aneh atuh. Ajianana teh leuleuk kilat bajra saha teh tu itu satria. Aing Gatot Kaca Pancabraja. Eta mah teungeulanana atuh teu ditu teh kilat bajra Gatot Kaca ngalalap kana tangkal kai gunana teh berbobot. Runtuh. Ku ajianana lain anu warga gaji ulah ditu. Terus tah para prajurit anu mawa itu nu mawa kareta mararong ka kabeh cinggeuleuneung eta satria jeung Gatot Kaca teh cenah guruna mah eta tah Gatot Kaca cenah guruna teh eta teh nu panjang irungna tu istri satria cenah nu diikat guruna teh tah di dieu urang naekeun bendera urang kumaha si lain jeung dewek urang diadu. Urang gelut supaya jelema teh ka dewek ngararajen. Supaya jelema teh sarareun jeung dararepa. Supaya serap nempo aing ge. Eungeut ti kajauhan teh si lain teh ngajoprak api-api. Ceuk dewek teh Pancabraja. Dah. Curalit si lain kekerepengan. Keun bae di jeblok oge abeh jiga. Keun bae da loba sabun. Si lain ka dewek kitu. Dewek kilat bajra si lain Pancabraja. Cebrod ka dewek kusak. Kekerepengan cing jiga. Ayeuna olah pira ku panisuk balik. Jadi sok hada meureun pasea teh kudu aya pasal. Kudu aya sabab. Sababna mah si lain kadupak, ngamek, atawa majeg. Kadupak atuh. Sok ayeuna siap. Nah, acan ngamek. Geus mimiti, la ilaha illallah. Otak nepi kaki itu sia. Komo lamun dititah dagang ban dibikeunan mun ka batur ye mah. Kadupak sia ngamek. Aing mulat sok ngamek. Deng nyebut naon ka aing? Eh, naon sia dudupak sia pegek? Nah euy nepi kana hate teh euy. Lain ni warade itu banyakan, oh ya. Tapi karena wujud mah. Notorogan siapa yang ngadon ngadupak? Eh tate jalan telega kajabati siapa nyen pasal kaing. Naon maksudnya ngadupak kaing? Lain ngadupak goblok meureun kadupak. Nah tapi katanya hampura kaing. Hampura weh perasa gitu. Oh ayah hampura mah tanya tena naon. Wah tecios dewa. Otak nasi etak kami lebih nanya hesek dipakai ngalah duit ampun hesek dibawa dari barat tau gak hampura atau mau prak mau belegu mau tengah hampura itu nyaan saya ngajak gelut TK aing paduli sa bapak aing madele ya tengah bejaknya sa bapak nama ada mengana nengel nak nyaan ka aing saya tanya anda teh boga ajian naon saya tengah jago gitu cek aing ya nyat sampah saya kana ilmu aing aing teh dileuh boga ajian kilat braja kilat braja cetek Pancabraja kilat bajra deuleuh nya aja teh rasakeun sia kurajar kilat bajra ya Allah tangke si lain cing leuwih ti aing. Wah memang karasa. Karasa ku kaula eta ajian. Tapi rasakeun kilat bajra. Waduh.
Sok sia. Baru kena ilat bajra. Hiji-hiji goblok atuh. Bere kasempatan aing ilat bajra. Hutang pati dibayar pati, ilat bajra. Hutang wirang dibayar wirang. Aye dewe teh panca beraja nya. Panca beraja. Ayeuna bagian kuring ngagoler. La ilaha illallah. Ngagoler ayeuna kuring. Ngagoler. Aduh. Kekerepengan wala. Dong nyeun pika amekeun aing goblok. Kekerepengan euy. Oh, kikituan. Aduh, lamat pisan otakna. Nyaan anjeun oge geuning. Kilat bajra. Deuleukeun aing ka bejiga tuh. Walah. Panca beraja. Panca beraja, panca beraja, panca beraja. Panca beraja. Woi, panca beraja. Walah, panca beraja. Sesa. Woi, da bina teuing sia teh goblok. Ngerakeun dina taku ka ieu teh. Ngeusanah, ngeusanah. Ampun. Alah. Dan jeblok atuh aing teh sudi najis teuing.